Wala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Man arisa jalma eta aksara anu nyeurkeun ieu si man min mujalasati ahli hadzal zamani tina diriungan diuk bareng jeung ahli ieu zaman. Faqad ta'arrada mangka nyata-nyata ngasongkeun ieu man lima siatillahi bikeun ngamaksiatan Allah Ta'ala. Misal wari perumpamaan etaman etakaman seperti jalma jala anu ngajadikeun ieu man al-hatoba kana suluh aya bisa nu garing finnari ayana kitu dina sidu wa yuridu jeung ngarepkeun ieu man allatatakida kana supaya teu ngaduruk yeunar faqad arada maka nyata-nyata ngarepkeun ieu man muhalan kana perkara mustahil lianau karena sejenak kelakuan eta kod waroda nyata-nyata gis datang eta hatob kana etanar. Kod waroda gis datang eta hatob ka etanar. Husso judul apa hoi husso ditangtukeun bil bayi kalawan balai sahaman jalma arofa anu terang atau anu kenal yusiman annasa ka manusia wa asa sareng hirup ngeunahan fihim di etana sahaman fihim disapalihna etana sahaman jalma lam yakripu anu teterang iman ka etanas parubama jalas tamangka terkadang diuk bareng anjen gero mutakin kana saliana jalma anu takwa wakunta jeung kabuktosan anjeun anta tegasna anjeun eta mutaqian jalmi nu taqwa pajaroka mangka bakal narik ieu geuer mutaqin ka anjeun ilal gibati kana ngagibah wakoharoka jeung maksakeun maksakeun ieu geuer mutaqin ka anjeun pinapsika ayeuna ka awak anjeun ma kharoba ma khoroba mual ayana kitu ngaruksak al-kuluba kana pirang-pirang hate illa killatul khawfi angin nawan saeutikna kasieun al-qalbu ari hate al-hasanu anu sae eta huwa ari ieu qalbul hasan eta alladzi la yusgiluhu atu anu teu nyibukeun kana eta ladzi anillahi jauh ti Allah nawan hasanun kasaya. In arada lamun ngarepkeun anjeun sifa qalbika kana ngubaran hate anjeun. Fahruj mangka kedah kaluar anjeun ila sahra itobati kana lapangan tobat. Wahawil sareng kedah ngalihkeun anjeun atau mindahkeun anjeun. Halaka kana tingkah anjeun minal ghaibati tina tingkah samar ilal huduri kana ayana tingkah hadir. Wal bas sareng kedah ngangge anjeun siabat zillati kana ayana baju kahinaan wal maskanati sareng sifat miskin penal kuluba mangka sanyana pirang-pirang hate eta yuspa bakal bisa diwaraskeun atawa dicageurkeun ieu si qalba walakin ka tetapina anjeun eta tahsu minuhan anjeun batnaka kana beuteung anjeun watatapa khoru sarang ayana bangga anjen bisimani bisimani ayana ku lintuh na kalawan lintuh pamisaluka maka utawi maka ari perumpamana anjen etakal khorupi seperti domba atau sapi alladhi yusammanu anu dilintuhkan yesiladhi atau khorup lidabhi pikun dipencit ala eling-eling pakodabah tamaka nyata-nyata geus mencit anjeun nafsaka kana awak anjeun. Wa anta bari ari anjeun teh eta latas uru teu ayeuna ngarasa anjeun. Wujubu talabil ilmi ari eta tetep rek martelakeun wajibna nyupuri ilmu. Layaputka ulah tinggaleun ka anjeun non majlisul hikmati majlis hikmah.
atau majlis ilmu. Walau kunta jeung sanajan kabuktosan anjeun teh eta ala maksiatin dina kaayaan maksiat. Fala takul mangka ulah ngucap anjeun mal faidatu ma eta naon al faidatu ari faedahna fi simail majlisi tina ngupingkeun majlis ilmu. Wala akdiru bari tekawasa atawa teu mampu kaula alatar kil maksiati kana ninggalkeun maksiat. Walaupun teu jeung lamun aya anjeun eta kaisan jalma anu pinter patinantur cerdas lakanat yakti aya naon hukukullahi pirang-pirang hakna Allah indaka munggu anjeun eta ahdho. Eta ahdho leuwih dipentingkeun min hududi nafsika tinimang pirang-pirang bagian awak anjeun. Mayat toliu moal ayana kitu nyaho atawa moal ningali alal asrori kana pirang-pirang rahasia illa aminun angin saha jalma anu kapercaya. Wa anta bari ari anjeun eta tukti mikeunkeun anjeun nafsaka kana awak anjeun hadoha kana bagianna atawa jatahna ya nafsaka. Minal ma'akili tina pirang-pirang katuangan wal masyari bilan sarang pirang-pirang ayan inuman. Hatta tamla sehingga minuhan. Ya nafsaka baital holai kana ayana kitu wese. Awayakfika. Naha ayana tunyukupan kanjen non hubu dunya cinta dunya. Paman habaj yang sing saja menemika cinta yaman adunya kana dunya faqad hona maka nyata-nyata hina eta man. Paman hona jeung sing saja manuhina yaman fahal yutliuhu mangka naha bakal ningalikeun atawa nganyahokeun ka eta man saha al-maliku Gusti Allah anu maha ngamilik ala asrarihi kana pirang-pirang rahasiana yang malik. Pastamil mangka kudu makekeun anjeun, ngagunakeun anjeun al-afkaro kana pirang-pirang pikiran. Wa alaihi jeung eta tetep ka Gusti Allah inzalul anwari manuwalib tamahan galib. Inzalul anwari ari nurunkeuna pirang-pirang cahaya. Mana paa ti aya anu langkung manfaat al-qalba kana hate. Naon syaun hiji perkara mislu khalwatin anu saperti nyepi atau khalwat. Yadhulu anu asup ieu ayana qalba yang sikam ya kadituna hikam eta terus kita bieta. Biha kana ieu khalwah maidana pikrotin kana medan pikiran atau lapangan pikiran. Kaifa yasruku rek kumaha mencorong naon kolbon hate suarul akwani ari anu ari ayana pirang-pirang gambar-gambarna pirang-pirang perkara nu maujud. Suarul akwani anu ari pirang-pirang gambarna pirang-pirang perkara nu maujud eta muntabiatut anu ayana kitu masih kacap atau masih tetep babarina. Eta muntabiatun masih tetep pimiratihi tina enteungna eta kolbun. Am kae payarharu atawa rekumaha bisa berangkat yasi kolbun ilallahi ka Gusti Allah wa huwa bari ari ieu kolbun teh eta mun kabun anu masih keneh ditalian ala syahawatihi ku pirang-pirang syahwatna eta kolbun. Am kae payat mau atawa rek kumaha ayana hayang isi kalbun atawa ngarep-ngarep sami bae ayat hula kana bisa lebet ieu kalbun hadratallahi kana hadrohna Allah wa huwa bari ari ieu kalbun eta lam yat tohar ayat anu teh lam yat tohar lam yat tohar. Lam yatohar can ayana kitu bebersih atau susuci ya kolbun min jinabati gopalati tina
junubna pirang-pirang gopelah naeta kolbun atawa diartikeun seperti kita nanon minjana bati gopalati tina pirang-pirang goplah nyaeta junubna eta kolbun am kaya payar ju atawa rekumaha ngarep-ngarep ya kolbun ayah panakana bisa maham ya kolbun dako ikol asri kana pirang-pirang lembut-lembut na pirang-pirang rahasia Allah wahua bari ari ya kolbun etalam yatub cantobat ya kolbun min hafawatihi tina pirang-pirang kalulu putana ya kolbun.